Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra 'abdahu liyuriyahu min ayatihil kubra. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu. Tapi Jabrahdon Rajab di bulan Rawah bari nyambut Balalinten. Jadi naon cenah Bu? Jabrahdon. Jadi berkat natilu ya tiludus. Komplit ya ke gembol. Apapun namanya, mau Rajaban, mau Jabrahdon, yang jelas hikmahnya kita bisa bersilaturahmi, yang jelas hikmahnya kita bisa bertolak ilmu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan segala macam pengorbanan para panitia, harta, tenaga, pikiran dijadikan tabungan-tabungan amal soleh. Amin ya Allah ya Rabbal. Apalagi para kaula muda, para bikers, alhamdulillah anu bieu ngajemput pakai motor, diseseren mobil batu, seak lamun teu dibantuan ku bikers matenjam sabaran nepi ka dieu. Taeta dianggo ibadah memperlancar supaya perjalanan ceramah simkuring teu kaganggu. Mudah-mudahan ieu nu ngajemput tadi sing diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Oke di dia sedulur-dulur urang TLSM, mudah-mudahan ya sing diberkahkan ke Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus para alim ulama, para kiai, para asatidz, guru-guru urang sadayana. Alhamdulillah berkat pelajaran-pelajaran di guru-guru urang sadayana, sedikit banyaknya kita mampu melaksanakan ibadah. Karena dengan tolak ilmu yang tidak ada batasnya cuma mati saja, kita terus bisa melangkahkan kaki kita ke majelis-majelis ta'lim. Termasuk pada saat ini niat kita tolak ilmu, niat kita silaturahmi, sepulangnya dari sini kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Dan kita doakan para ulama, para kiai, guru-guru kita dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Salarasa ibu punten ya teh simkuring katuluhan kene ya teh. Wengi tadi simkuring di daerah Taman Sari, Ciapus, Calobak, daerah Kampung Calobak, Taman Sari. Jadi wengi simkuring nginep di Ampera, di Villa Ampera. Keresan dia berangkat di Kampung Petir Ampera, lewat Caringin ka dia. Margina wengi ayeuna di daerah Gang Kosasi, wengi ayeuna Cikaret, Ciapus, Gang Kosasi, Haul, Pangeran Jonet pamit lepat. Masih kene keturunan di Pangeran Diponegoro, Pangeran Jonet, Pangeran Diponegoro. Dan tentu wengi ayeuna teh di Kesultanan Jogja ge pada Sararumping. Kaleresan simkuring kabagian jadwal katilu terakhir ceramahna. Jadi kuring ek balik dewe ka Ampera kapila bade molor dewe gitu. Ya dendam atuh sing kuring. Da deukeut ieu jadi. Ngahaja pami jalur Bogor sok tilu dinten, alhamdulillah. Makana pun bojo mah tos ngamaklum ditinggal-tinggalkeun ku sim kuring. Da geus percayaeun. Asep mubarok mah ka mana-mana ge setia. Sok sanajan loba kabejakeun mu balik nyararandung sim kuring mah teu ngaruh. Bener ibu teh tengaruh moal di simkuring moal bebeja. Oh, jadi
kalau pasang ini mama geus kapalang ah. Bu seneng jadi umat Kangjeng Nabi asal luhur teu nya di dieu we. Bahagia jadi umat Nabi eta daripada kapoe mending ka dieu ieu kosong geraknya ka dieu. Yang dirinya mah kapoe panas di dia mah ieu. Coba ngahajar jadi ajakan ku aing ka dieu. Karunya aing nepon ini kapoe kitu. Kok mungkin mungkin panas ece? Sok kurang kumaha aing setiana coba eta. Keun bae gaya dibegaan geus. Panginten kedahna ieu ngageser ka dieu kitu supados lain ka tadi atuh. Oh karunya kan karak datang. Bisi eraeun ka dieu nah urang nu yuk ngeser. Sok kira hayo karunya eta meni heser pengusaha desa atuh nangtung ngeserna. Astagfirullahaladzim. Karunya itu terus geser neng kapal itu salit bagian so kapal tuh masih kena kosong sok menyanak murang kali mah karunya kapanasan ka dieu ce atukan bae lah sok ka dieu tos kena batur geus usan isen bujur segala rupa. Bu seneng jadi umat Kangjeng Nabi. Subhanallah. Ibu bapak sadayana, urang teh umat Islam, punten, urang teh umat Islam, umat nu paling beruntung di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sanes. Mana asep buktina yen urang umat nu paling beruntung di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lainnya? Sejarah membuktikan dulu ketika Mesir dipimpin oleh salah seorang gubernur bernama Al-Hadawi Abbas. Saat cenah Bu? Aku pingkeun mata kayaknya. Ame aya bawaeun balik. Jadi resiko na jeung ibu-ibu mah kudu jelas gitu kan. Sabab biasanya pengajian ibu-ibu semangatna mah semangat. Eueuh kacape ibu-ibu mah dibandingkeun jeung bapak-bapak mah. Cicing saru masa lalaki. Tak kuring di Karawang lamun ngayakeun pengajian tara lomba gondang bapak-bapak tara oleh undangan. Nu disebarkeun 500 nu datang 5an bari aki-aki kabeh. Nopat nunutan hiji batu. Untuk nama kiai mamatahan karpet tuh. Sebel ngondang bapak-bapak. Olok undangan. Mending ngondang ibu-ibu teu olok undangan. Ibu-ibu mah nu disebarkeun 5 undangan kali 5 majelis nu datang 500. Hebatna ibu-ibu. Kan olok kejo. Cicing sarwana. Matak nyuguhan ibu-ibu mah ih resep. Tareh ditarimana teh. Nyaho tinggal kardus we. Pararinah eusina teh nu kana tas, nu kana kutang lo banget. Teu naon barokah bawaeun balik. Mun nyuguhan bapak-bapak awet. Bapak-bapak mah awet ti parolototan he muncul kieu. Ngadaraguan meleng. Sawareh we meleng leungit teh dina piring kamarana. Asup ka jero kopea sok geura riksakeun. Bu. Emang dunia geus dibikeun ka ibu-ibu sih. Da Indonesia ge lain nu bapak-bapak nu ibu-ibu, buktena disebut ibu pertiwi. Lain bapak pertiwi ieu. Jakarta nu awewe deui make ibu kota, lain bapak kota. Laras teh make aya hari ibu. Ya eueuh hari bapak mah. Laras teh ih hebat ibu-ibu. Dina awake be aku ibu. Lalaki mah teu kabagian indung suku tuh, indung lain bapak suku. Laras teh bitis, ibi, lain mangtis. Bujur ibu, leres teh nya mata emak, biwir ibi, buuk ibu, ceuli ece. Awewe kabeh. Nepi ka kadaharan saep ku ibu-ibu, buras, bugis, bakso, mbak awewe nah berarti sanes maso bakso, bak tagor, bakmi, mie ayam, umi itu nya cilok, enci awewe nah
Oh lalaki aya pak aya tong sieun papais aya tuh bapak aya tah lalaki kabagian kebayakeun teuing lah nah itu jadi ngalawak atuh aing teh akan bae depan dengan dibayar oh cicing tong gandeng bu da ieu mah syiar namina syiar teh kan vitamin mun dina obatna sabab dinu kieu mah nu tara ngaji ge aya nongol cuan dibere bunga mah mulai resep ih ngeunah ngaji teh isukan marek ngaji deui amin itu udah beda kicupna nu tara ngaji oh biasa seuri we seuri biasa ya ulah molotot ulah jamedud ulah kaciri ku batur aya jamedud gitu. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, Al-Hadawi Abbas gubernur Mesir manggil 3 tokoh agama, hiji pastor Yahudi, kedua pastor Nasrani, katilu ulama. Eta ulama langsung dipimpin ku salah seorang ulama terkenal namina Al-Imam Muhammad Abduh. Saja nabu Imam Muhammad Abduh, kata ulama besar. Begitu sampai ke istana gubernur, cek gubernur Mesir kia cek Hadawi Abbas ngahaja kaula ngondang ke Araranjeun 3 tokoh agama, kaula rek menta pendapat ti Araranjeun kira-kirana saha nu pantes asup ka surga. Ya pertanyaan siga heureuy tapi jawabannya jero berat. Saha nu pantes asup ka surga? Coba pastor Yahudi anjeun ti payun komentar. Eta si pastor Yahudi nolak. Cek pastor Yahudi, maaf gubernur, ke kaula mah pandeuri bae belakangan lah. Tah pastor Nasrani heula. Atuh imam eta Al-Hadawi Abbas gubernur Mesir manggil deui ka pastor Kristen eta Nasrani. Coba atuh pastor Nasrani anjeun ti payun komentar karena pastor Yahudi nolak engke cenah belakangan. Anjeun pastor Nasrani sami pastor Nasrani oge nolak. Cek pastor Nasrani ke kaula terakhir tah pemimpin Islam Muhammad Abduh heula. Akhirna Imam Muhammad Abduh nu dipanggil. Cek gubernur Mesir, ya Imam Muhammad Abduh, anjeun siap komentar ti payun? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, siap. Siapa takut? Maju Imam Muhammad Abduh. Kita suka bahasa punana kitu bu, pak. Keur alit keneh, rada cadel mau naik di jewer teh kukuring diancam. Awas, jangan bandel. Apa atut? Nyebata apa atut? Siapa takut cenah kitu. Apa atut? Ingat teh karena bahasa budak eta apa atut bari seuri teh atuh kuring rek ngamek kitu jadi bahkan kuring mun balik ti mana-mana teh aya puyang bawa adus ngomongna teh sok kitu we budak teu aya pulang bawa kardus teu berkat ti panitia biasa kitu kuring mah biasana teh di dieu oh aya nuhun ya nuhun tak kedah saling emotan. Sok si eri hilap. Ya ibu serius kuring pernah kejadian trauma nepi ka ayeuna. Bener. Wih ngaos teu nyanak berkat lengoh ai datang teh ka bumi pun bojo ngambek. Bener jamadun. Ulinnya. Ulin. Geuning ngelengoh ceramah. Geuning teu mah berkat panitiana pohoeun. Coba keur makuring capek datang ka imah pasea mantak ti harita jadi peringatan ti harita daripada kuring balik ceramah lengoh capek pasea jeung pamajikan di imah mending ribut jeung panitia demi kardus. Bohong ngaji bohong tuh aya tuh panitia bohong ngaji tong dianggap eureun. Serius berarti nya nya geus sakit ya. Eta cek Imam Muhammad Abduh, cek gubernur Mesir Hadawi Abbas, siap anjeun komentar Imam Muhammad Abduh? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, siap. Maju Imam Muhammad Abduh. Hei gubernur, naon masalahna tadi? Cek gubernur Mesir kieu, masalahna
menurut pendapat anjeun kira-kira saha nu pantes asup ka surga? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh tegas, penuh keberanian, tanpa ada keraguan lagi. Kata Imam Muhammad Abduh, kalau seandainya Yahudi dimasukin ke dalam surga, maka pasti kami umat Islam semuanya ikut masuk surga. Dikaget pastor Yahudi. Pastor Yahudi kaget. Kata pastor Yahudi, enak-enakan aja Yahudi yang dimasukin ke surga, Islam mau ikut surga, masuk ke surga. Kata pastor Yahudi, hai Imam Muhammad Abduh, apa alasannya? Kalau Yahudi dimasukin ke dalam surga, Islam ikut masuk surga. Nah, seceramah di TK ente itu. Kalau seandainya Yahudi dimasukin ke dalam surga, Islam ngikut masuk surga, apa alasannya Imam Muhammad Abduh? Dijawab oleh Imam Muhammad Abduh, kalau seandainya Yahudi dimasukin ke dalam surga, maka Islam semuanya ngikut masuk surga. Alasannya, sebab kami umat Islam iman, yakin, percaya kepada Nabi Musa dan risalahnya. Maka pastor Yahudi kan tidak bisa menghujah lagi, karena yang diagung-agungkan Yahudi kan Moses. Moses itu bahasa kitanya Musa. Sampai-sampai Baitul Muqaddas diakui terus oleh Yahudi, bahwa Baitul Muqaddas adalah tanah sucinya Yahudi, kata mereka. Karena dulu ketika Moses dikejar-kejar Raja Ramses, terang Raja Ramses ibu, Adina Kejo Rames, Fir'aun ya pokoknya. Waktu Nabi Musa diudang-udang ku Fir'aun rek dibunuh, Nabi Musa ke pojok ke Lautan Merah, lari ke depan, Lautan Merah membentang luas, balik ke belakang, Fir'aun sudah dekat mau membunuh. Bingung Nabi Musa mau menyelamatkan diri, bagaimana caranya? Cari jembatan, nggak ada jembatannya di Baitul di Merah. Mau bikin dulu jembatan, pugu jelas hari tacanain dagang semen. Akhirnya Nabi Musa minta tolongna ke Allah, ya Allah ya Rabb, selamatkan aku dari kejaran Fir'aun. Maka Allah nyuruh kepada Nabi Musa untuk memukulkan tongkatnya di Lautan Merah. Inilah salah satu mukjizat Nabi Musa, dipukul Lautan Merah dengan tongkatnya Nabi Musa, lalu belah Lautan Merah. Nabi Musa mampu menyeberangi Lautan Merah tanpa jembatan dan menyelamatkan dirinya di satu kota kecil yang bernama Baitul Muqaddas. Makanya sampai sekarang Yahudi Israel nyerobot terus Palestina, sebab dianggapnya Palestina, Yerusalem, Baitul Muqaddas adalah tanah suci Yahudi. Sampai detik ini anak-anak kita orang Islam di sana akan dibantai terus ku Yahudi Israel. Mungkin ke 100-an juta anu dibantai tiba heula ku Israel Yahudi. Ieu licikna Amerika anu baroga HAM di ditu, anu nyarieun HAM di PBB. Giliran tentara Palestina ngelemparin granat 1 ke Israel, yang mati Israel 2, jadi masalah di Amerika. Itu pelanggaran cek HAM PBB. Tapi nepi ka ayeuna Israel ngabantaian umat Islam di Palestina, mana nu ngomong di Amerika? Teu aya nu ngomong ta PBB. Bener tuh? Bener tuh? Lalicik. Giliran Islam dibantaian baku Israel, Amerika cicing. Dan memang darurung jeung reregan eta. Amerika jeung Israel teh darurung jeung reregan, nu burung jeung medan. Dibantaian bae umat Islam. Mata kurang doakeun umat Islam Gaza, Palestina diberikan kekuatan oleh Allah, diberikan kemenangan oleh Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, Yahudi teu bisa ngahujah. Begitu dijelaskan ke Imam Muhammad Abduh, lamun Yahudi diasupkan ke surga, maka kami umat Islam kabeh milu asup surga. Alasanana sabab kami umat Islam iman, percaya ka Nabi Musa jeung risalahna. Kedua, cek Imam Muhammad Abduh, lamun ayeuna Nasrani diasupkan ke surga, maka pasti kami umat Islam milu asup ke surga. Kaget ieu pastor Nasrani.
Naon alasanana Muhammad Abduh? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, lamun Nasrani diasupkeun ku Allah ka surga, maka pasti kami umat Islam kabeh milu asup ka surga. Alasanana sabab kami umat Islam iman, cinta, percaya ka Nabi Isa jeung risalahna. Maka pastor Nasrani ge teu bisa ngahujah dinyetulkeun. Diteruskan ku Imam Muhammad Abduh, tapi hampura cek Imam Muhammad Abduh, lamun kami umat Islam nu diasupkeun ku Allah ka surga, Yahudi Nasrani teu milu asup ka surga. Molotot eta dua pastor. Bener-bener licik ya Muhammad Abduh. Giliran urang nu asup manehna milu, tapi giliran manehna nu asup urang teu dibawa ieu. Cek dua pastor, naon alasanana Muhammad Abduh? Ulah licik euy. Dijawab ku Muhammad Abduh, lamun Islam nu diasupkeun ku Allah ka surga, Yahudi Nasrani teu milu asup ka surga. Sabab Yahudi Nasrani teu iman, teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ai Nabi Musa mah Nabi Isa geus jadi kewajiban umat Islam, nabi dan rasul yang wajib diketahui. Leres. Tapi Nabi Muhammad teu dipercaya ke orang Yahudi jeung Nasrani. Yahudi Nasrani teu iman, teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan yang rekayasa tapi ka ayeuna ngahina terus ka Kangjeng Nabi Muhammad. Dengan cara-cara modern kan orang-orang Yahudi nyieun gambar karikatur, bikin gambar cemen, nyieun gambar kartun Nabi Muhammad di Perancis. Tapi kan diberi hadiah ke orang Amerika nu nyarieun gambar kartun Nabi Muhammad. Kan tujuanana rek ngalecehkeun ka Rasulullah, rek ngahinakeun ka Kangjeng Nabi, rek ngagejretkeun nama baik Rasulullah. Maaf moal berhasil. Yahudi Nasrani satekah pola hayang ngancurkeun kamuliaan Rasulullah, moal berhasil. Naon sababna? Sabab nu ngajaga kamuliaan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah langsung. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin abul amjada saunaliis tarokus falam yusibuhum min adamiu abihi. Sakit tuh ayaan ibu-ibu mah, bapak-bapak mah yang ngekek tadi. Hafidhul ilahu karamatan li Muhammadin, ngajaga ngaraksa Allah karena kemuliaan Kangjeng Nabi Muhammad. Jadi nu ngajaga kemuliaan keagungan Kangjeng Nabi Muhammad nyaeta Allah langsung. Sateka pola Yahudi hayang ngancurkeun nama baik Rasulullah, moal berhasil sabab Allah nu ngajagana. Alhamdulillah. Bu makana nu diinget-inget ku urang teh jalmi pilihan jalmi paling istimewa. Sok sanajan Nabi alim istimewa ku urang, tetap urang mengakui sadar bahwa Nabi Muhammad adalah manusia paling istimewa. Salilah umat nah hari rupkena di alam dunia pasti ngaran anjeuna pada nyebut-nyebut, bener tuh. Ka urang macan tangtu. Laras henteu. Eueun wauheun bahkan. Tapi Rasulullah di seluruh pelosok dunia jelema nu iman pasti nyebut-nyebut anjeunana. Laras teu. Atau asep buktikeun mana cenah kaistimewaan Kangjeng Nabi, kesempurnaan Kangjeng Nabi. Yo, urang sambil mengenali deui supaya tambah kuat cinta urang ka Nabi. Ulah kabawa ku sakaba-kaba ayeuna teh loba iman Islam anu gararoya teu kaop anu ngaku nabi anyar milu percaya teu kaopan teu kaop anu anyar milu kanu anyar. Oh jelema ayeuna teuing kabawa sakaba-kaba teu istiqomah teu kaop nempo awewe anyar lalaki mah kitu cicing lalaki. Iman mah kudu dijaga, awas. Nabi Muhammad Nabi terakhir, Rasul terakhir, teraya dari Nabi sahabat dan Nabi Muhammad, titik, harga mati, tidak ada tawar menawar. Ulah kababawa di Bogor heboh panen ngaku Nabi baheula teh nya musadek menang wahiti malaikat Jibril di Bogor cenah teu eling malaikat Jibril nyasar ka Bogor
tukang Cikampek sakedeung atuh. Da kuring sering ka Bogor can pernah menang Wahyu. Mun paleus menang. Tak teh dia menang ting henteu. Nah, cicing da jadi Bogor kan. Aya we nu milu percaya, cirina imana bobrok ta jelema make percaya aya deui nabi. Puguh Mirja mah Gulam Ahmad. Nu ti India teh ya. Kemarenan akina si Syahruk. Percaya kadinya. Etna naonan ya Allah iman gara roncang kitu. Sakieu teh masih kena aya peringatan-peringatan. Muludang jeung rajaban tetep masih kena loba dulur urang nu goncang akidahna. Komo upami tos teu aya peringatan. Hancur rarasaan ningali syariatna. Leres deh. Untung masih aya peringat. Untung masih kena aya peringat. Mantak penting peringatan teh itu mending ngajeblak gitu peringatan. Udah lain sakada ditulis ieu teh kudu dibaca karunya panitia teh sataun nyieun ieu teh. Upama kaya penampakan tuh digigir pemburu hantu. Ki atuh neangan foto teh tong kitu. Siga balik musir jin aing. Bodasan saeutik atuh. Lageuneup teuing. Geus asa kitu-kituna berenang aing mah ayana. Kumaha penek, pesek, beuneup, puas. Tapi syukuran alhamdulillah. Meskipun pendek. Ingat kaidah orang Arab. Kata orang Arab al-qasir nisful fitnah. Jadi kutok lain kutak, fitnah. Al-qasir nisful fitnah. Jelema pendek biasana cerdas. Rektor cerdas kumaha jelema pendek mah otak kana hate teh deukeut paling sajengkal teh. Cerdas. Tapi aya deui kaidah at-tawil nisful jamil. Nu jangkung biasana kasep gitu. Nu jangkung makas, nu pendek mah cer. Jadi nu cerdas masuk naik. Nu pendek masuk. Nah di mana-mana mah nu cerdas mah naik. Jeung nu pararan naik masuk cerdas. Ibu terang Abu Nawas. Sejarah Abu Nawas terkenal kemana-mana eta Abu Nawas leres teh eta teh ulama Abu Nawas teh tapi jalmina pendek alit. Abu Nawas cerdas teh leh hujah we Abu Nawas itu pernah pan di Baghdad Abu Nawas gegerewekan ke masyarakat Baghdad. Hei orang Baghdad ulah coba-coba narima semah di luar Baghdad anu asup ka Baghdad jelemana leuwih pendek tibatan kaula. Itu masyarakat Baghdad demo ka imahna Abu Nawas. Nah naonan eta nyeun aturan Abu Nawas? Ulah narima semah leuwih pendek ti anjeun. Naon maksudna eta? Dijawab Abu Nawas, kuring pendek cerdas. Komo aya nu leuwih pendek tibatan kuring. Berarti leuwih cerdas eta. Sieun kasaingan. Sieun kaelekeun Abu Nawas mandak nu pendek mah cerdas. Nu cerdas mah halus tah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Pan aya peringatan teu nya aya. Apa itu peringatan? Kan peringatan teh gaduh makna tilu. Hiji tina peringatan teh aya nu diinget-ing. Nu kadua tina peringatan teh aya nu diingetan. Nu katilu tina peringatan teh aya nu boga inget. Eta makna peringatan. Hiji makna peringatan aya nu diinget-inget. Saha nu diinget-inget? Kangjeng Nabi Muhammad. Tentang Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nah make kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyandak hikmah tina perjalanan Isra Mi'raj Nabi. Naon hikmah naseh semakin bertambah kekuatan kualitas iman orang jeung cinta orang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Sabab lamun timbul kekuatan hebat cinta orang ka Nabi, maka insyaallah apa yang dicontohkan oleh orang yang kita cintai, apa yang diperbuat oleh orang yang kita cintai, kita pun ingin melakukannya. Naon nu geus disunnahkeun ku Rasul, urang hayang nurutan. Naon nu geus dipidamel ku Rasul, urang hayang nurutan. Biasana ku cinta mah sok kitu, leres teu? Budak ngepen ka si boy, nepi ka hayang miara foto si boy. Ngepen ka anak jalanan, meuni di teangan fotona meuli eta budak tempelkeun di kamarna.
budak ngepen kasleng nepi ka nururutan eta barudak nyarieun anting di dieu si kakak mah seleng cieuna tina emas barudak di dieu mah tina ram kawat nyamuk teh gini ku ngepen aku cinta-cinta na model gitu atuh cinta ka nabi ge kitu naon nu tos dilakukeun ku nabi tentang akhlak mulia kangjeng nabi urang turutan ku urang jang praktekeun dina kahirupan urang sadidinten insya tina peringatan aya deui tina peringatan teh hartina aya nu diingetan tadi aya nu diinget-inget nyata kangjeng nabi nu kadua aya nu diingetan saha nu diingetan urang nu hadir. Nah urang Asep make kudu diingetan sabab urang baru masa sok jadi jelema pohoan leresna tahun kamari aya rajaban di lemur urang aya ibu hadir kiai ngabahas naon udah poho geus satahun mantak tahun ayeuna rajaban deui sabab nu tahun kamari pohoan tereh pala linter nanti nu katilu tina makna peringatan aya anu boga ingetan saha nu boga ingetan para panitia nu ngayakeun ieu peringatan tandana para panitia masih kene baroga ingetan inget karena jasa-jasa perjuangan kangjeng Nabi Muhammad syariatna upami daya perjuangan keras Nabi Muhammad Islam moal nyampe ka lemur urang leres teh urang jadi wauh ka Allah, urang apal salat, urang apal kumaha wudu, kumaha ruku, kumaha sujud, urang apal halal jeung haram, sabab eta ajaran Allah diperjuangkan supaya nyampe ka lemur urang hasil jerih payah perjuangan keras Nabi Muhammad. Berarti urang nyaho Islam teh ku sabab aya jasana Kangjeng atuh sing pinter nyieun jasa ka batur, ulah pinter ngadaharan jasa batur wae. Terus, kalau ada kata bijak, sebaik-baiknya orang adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing pintar nyieun jasa ka batur, ulah pintar ngadaharan jasa batur. Taya teh sing jadi jasa urang, ngariungna urang di dieu, yauma idzin tuhadditsu akhbaroha. Sing jadi saksi di poe kiamah laporan ya amal soleh urang. Silaturahmi, tolab ilmu, pengorbanan para panitia, hartana, tanagana, pikiranana, jang ngagungkeun Kangjeng Nabi, sing jadi jasa urang, sampereun di payunan Allah, ditukerkeun sareng karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Yuk urang ingat-ingat Kangjeng Nabi bahwa Nabi teh geuning jalmi anu paling sempur. Mana Asep tanda kesempurnaan Kangjeng Nabi Muhammad SAW? Yang pertama tanda kesempurnaan Nabi Muhammad SAW, namanya selalu disebut-sebut setiap saat. Bu, daya deui naomi makhluk Allah paling sempurna, anu paling disebut-sebut, sering disebut-sebut ku jalma nu arariman setiap saat adalah nama manusia pilihan Allah Nabi Muhammad. Ku sholat we 5 waktu lah leres deh memeh sholat sok aya naon dina adzan dicacanak ngaran Nabi tuh coba hayo ku 5 waktu sholat geus disebut-sebut ngaran Kangjeng Nabi leres dalamun adzan teu mamawa ngaran Kangjeng Nabi moal jadi eta adzan teu sah sakumaha enakna suara qiraat muadzinna enakeun Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah hayya 'alas shalah didudut eta nu adan tarik pundukna ka tukang stop ku DKM didudut lagi dan wadan teh RT oh sakitu ge daekeun adan dudut RT ka tukang ceuk RT aya naon Kiai main dudut wae maaf teh pasportna kurang pengen diklik di enter teu bijil dina layar komputer pasportna kurang iya maksudna ente syahadat wungkul ka Allah tapi teh syahadat ka Kangjeng Nabi langsung hayya ala shalah wae
Oh, emang teu dibaca gitu tadi? Nah, kena virus ya. Dia kudu diinstal ulang ya. Nggak bahaya ke dia. Ulang teh, ulangi. Paspor nasi bener. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Paspornya pas. Begitu klik di enter, bijil na layar komputer. Connect langsung. Selamat datang. Anda berhasil. Paspornya pas. Coba lamun teu dicacanak jenengan Kangjeng Nabi, maka eta adzan teu jadi. Geus adzan mah geus menan Asep beres, moal nyebut-nyebut di ngaran Kangjeng Nabi, masih iraha komat. Leres teu? Dicacanak komat oge. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Leres teu? Asep geus komatna geus meureunana moal nyebut-nyebut deui ngaran Kangjeng Nabi masih iraha salat. Leres. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna. Asyhadu an la ilaha illallah wa salat dengan anak ngaran Kangjeng Nabi terjadi ta salat. Asep geus beres salat nang geus meureunana moal nyebut-nyebut deui Nabi masih iraha ngadua. Imam nu sok milon wiridan mah pasti apal. Beres wiridan imam ngadua Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina syafi'ina karimina wa maulana. Tutup doa wasallallahu alaihi wasallam Muhammadin. Asep geus beres ngadua mah geus meureunana masih keneh iraha imam nangtung ngasongkeun leungeun ka jamaah memeh bubar ke masjid sallallahu kosok dan utara berjamaah mapan was gaul setan terus ya Allah ya Rabbana. Asep geus bubar salat geus nan moal nyebut-nyebut ngaran Kangjeng Nabi masih ustad kara kaluar ti mushola sabelah sukuna ceu omah lumpat ka mushola nyusul ustad wayana ka imah eceu heula aya naon incu lahir sedengkeun meuni eueuh lalaki di imah teh negara rawe kunaon kitu heuh pangadanankeun incu hayang boga budak teh anu soleh atuh ustad hulang aing penting ngimpi naon balik sholat menang proyek ya. Lumayan ada oge tah. Ustad langsung ka imah ce omah. Mana ce tah orokna pangku diadanan di komatan ngadanan orok Kangjeng Nabi dicacanakeun. Ajak ce omah teh ustad nuhun doakeun nya ieu incu ce sing soleh insyaallah ce kuring can balik rek baliklah ka imah nya nuhun atuh ustad ieu mah ala kadada jang rokokan naonan ce teh ah lain tadi. Ada ustad ke jelema emang robot bari didut-dut lain tadi balik kantor ti imah Omah Mang Ohim datang usul cek Mang Ohim ustad kuring teh ka imah ustad cek ustad can balik di masjid disusul ka masjid cek jamaah di masjid ka imah Omah geus naon ustad kitu incuna lahir eueuh nu ngadanan Mang Ohim ek naon diriweuh neangan kuring budak rek disunatan maksudna heuh bengkongna mah geus aya di imah ngan eueuh nu mingpin marhabana eueuh nu mingpin sholawat hayang berkah budak rek disunatan pan baheula mah kitu geuning disunatan teh nya isuk-isuk jam 6 pareupeun imah make bengkong da can aya dokter sunat baheula mah bengkong baheula mah nya budak ngajebeng meh ngarongkong gini. Kuring mah sok ingat baheula ka bengkong ih bener dah. Jangan baheula di lemur kuring bengkong pikun. Bengkongna geus kolot. Ya Allah, salah nyunatan. Salah ngodok nu dipadok teh nu ngalahun bapakna.
nya budak nu disunatan make samping bapana make samping ka bengkong salah ngodok gebobot teh ari ustad mah nu ngariung heuh semangat ka bengkong mulai sok salawat ya nabi salam buak bapana nu gogoakan hari ustad mah nu mimpin marhaba husnudon we alus sangka tandanya ka anak nu disunatan bapana nu gogoakan ngan mungkin lila teu ngarti ai getih geus ucrat acret ai budak nu disunatan teu ngerenyed acan malah bapana nu ngalahun mungkin jejeritan kanyahwana mah geus beresan panut tekanana ragrag mending geblung ya amit orai kobra kapencit uyuhan teu macok bengkong we teuing macem-macem baheula mah bengkong tah nyunatan budak maca sholawat nami Kangjeng Nabi disebut-sebut leres terojol nu ngawinkeun ngaran Nabi dibawa make istighfar make syahadat heula bener nepi ka maot-maot ngaran Nabi mah dibawa eta mayit diadanan di komatan leres inilah manusia paling karena namanya selalu disebut-sebut setiap saat sawaktu lohor bae Allahu Akbar di dieu kadang-kadang beda jeung dulu lemur batur di urang geus 5 menit adan di ditu karak adan beda desa geus aya perbedaan terus berkesinambungan sakitu teh beda desa can beda kecamatan can beda kabupaten can beda provinsi perbedaan waktu berarti adan teu eureun selama eta adan dibaca dikumandangkeun nami Kangjeng Nabi disebut-sebut makanya tong aneh namanya nyebutkeun kieu bahwa Nabi Muhammad namanya selalu disebut-sebut setiap saat selama 24 jam. Asep wayah kieu mah eueun nu ngaran nyebut-nyebut ngaran ku adan di urang can aya adan lohor bawa di batur mah geus aya waktuna adan lohor ayeuna leres teh di urang tengah peuting jam 12 eueuh nu adan geus anu adan tengah peuting di urang teh aya waktu salat adan nu fardu leres teh tapi tinggali di negara batur mungkin di urang tengah peuting jam 12 di batur mah karak isya karak maghrib karak lohor makanya 24 jam dunia ini dikelilingi dengan suara adzan dan di dalam adzan ada nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi ya istimewa na Rasulullah sallallahu mana deui Asep kesempurnaan Kangjeng Nabi cirina nu kadua kesempurnaan Kangjeng Nabi Muhammadun basyarun wa laysakan basyari bal huwa yaqtatun wa nasukan ajari Nabi Muhammad manusia tapi luar biasa ibarat batu permata urang mah batu bata Nabi mah permata urang mah batu beda wow kualitasnya beda ya tapi kan manusia juga Nabi Muhammad betul bukan jin bukan malaikat manusia tapi kualitas yang berbeda kualitas pekerjaannya amalannya beda tapi kan Nabi Muhammad juga tidur kita tidur iya tapi kualitas tidurnya yang berbeda kalau Rasulullah tidur mata merem ati melek soca perem hatena tetap dzikir ka Allah kurang gitu tuh boro-boro keur perem keur molotot ieu bata eling aya aturan pitajong suku karena batu kalau makan karena batu goblok ya batu coba lamun batu bisa ngomong menang ngalawan si anu goblok aing tercicing main tajong wae coba ayo emutan leres teh urang mah keur molotot ieu bata eling ti tajong teh lain innalillahi lain astagfirullah lain belagung keur molotot komo keur per jadi Rasul mah kalau tidur mata merem ati melek soca perem hatena zikir ai urang tidur mata merem bujur melek urang mah nu eling teh bujur mungkin penting mungkin macam-macam nada dering teh ngepret ngebeng ngebrok tergantung menu sebelum tidur ngabelek-bek wae aya jauh kualitas beda leres teh atau Asep urang ibarat batu bata teh aya hargaan bangunan mewah
harga sampai miliaran, ratusan juta, miliaran, moal nangtung eta bangunan mewah, lamun teu didukung ku salah satu bahan bangunan nu disebut batu. Hiji batu batana ribuan dihijikeun ditata rapi menjadi bangunan mewah berharga mahal. Leres. Urang hayang gaduh harga di hadapan Allah, syaratna kudu daek dihijikeun. Kudu daek berjamaah. Allahu akbar, Allahu akbar. Hasil rajaban. Bapak pemuda yang boga harga di hadapan Allah, ingat cek sia Syekh Mubarak urang mah ibarat batu bata. Hiji eueuh hargaan, lamun hayang boga harga kudu daek ngahiji. Ayeuna geus adzan asar, wah berangkat ke masjid berjamaah. Balik berjamaah, insyaallah Bapak pemuda menjadi manusia yang berharga di hadapan Allah. Dan amin amal. Amin ti heula ilit henteu. Amin amin. Kodenge adan teh mulur bae. Ka mana eta amin? Berangkat amalna heula. Geus diamalkeun. Menjadi manusia yang berharga. Ibu hayang gaduh harga di hadapan Allah. Hayang teu? Ibu ge kedah kersa dihijikeun. Di mana? Di majelis. Sakaya pangaosan ibu-ibu di dieu. Tiap dinten naon? Jam sabaraha? Sore tiap hari tuh mata kuring mah teragu ka ibu-ibu mah beuka capek moal poe pangaji teh isuk aya pengajian aya hadir mah nama beurang pengajian bijil deui aya penting pengajian aya deui ibu-ibu mah tapi aneh balik ngaji sok tara hasil naon eta panyakitna sabab di pangajianna lain poho di pangajianna sok masing-masing jeung ustad. Ustad mah ustad ceramah di rumah we ngagosip bener kata ecek teuing nyai mah teh cepat hati. Tapi ka hati ku akal salah kira teh usaha tapi kebeli motor anyar duit. Aneh-aneh jelema ayeuna di kapangajian di babawe teh ngagosip. Batu nu meuli motor manehna nu ngebul. Asa teu nyambung. Batu nu meuli termos manehna nu ngagolak. Amit-amit. Kudu nama cai nu ngagolak. Aya nu kitu di dieu. Kok aya ibu-ibu nu kitu di dieu? Wah, suudon bapak-bapak sia. Teu aya bunya. Tuh teu aya apa teh nu ngaku. Ka pengajian ngagosip di bawah. Kadang-kadang balik di pengajian rajinna mah rajin datang ka imah kasalakeleun setor ilmu lain. Setor bungkusan tah bayareun tah. Rajaban aing seragam. Karena mun teu kabayar moal ngaji deui eureun. Masalah kena nganggur sugan teh setor ilmu setor hutang. Masya Allah bo Nabi Muhammad teh jalmi paling sempurna bagaikan intan permata yakut mutiara urang mah ibarat batu bat tapi sok sanajan kitu urang ge boga harga syarat kudu daek di hiji gerewek ustad gegerewekan kiai ngagoak mangga diantos ayeuna pangaosan ibu-ibu nama aya tiluan di majelis biaci biaca sareng biaco mangga diantos cetati cetuti cetati diantos ceun cen ceon mangga diantos cenunung ceneneng cenening mangga diantos atuh ngabring aca-aci aco tati tuti teti uun enon nunung neneng nining berangkat ka majelis taklim menang ilmu ti kiai didoakeun ku kiai uih di majelis aca-aci aco tati tuti teti nunung neneng nining menjadi manusia-manusia yang berharga. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tak mun anu nyamper teh kudu semangat hasil rajaban. Ece hayu ngaos ibu-ibu ayeuna rutinan nyai geus tatabi siap ece mah. Bismillah berangkat cakep ya menu nyamper ya 20 hurang lu disamper ke bijil-bijil aja ayo ngaos candu ayo ngomong ngaji-ngaji di kadinya salila ustad eta keneh nu ngajarna aja teh kunaon sentimen tiap ngaji nyinirang aja wae anu eureun ngaji gara-gara kasinir kelakuan anak aja begitu ayah ya kumplit di mah aya wae kiai mah gegerewekan bari nungguan jamaah dararatang pupujian dibaca ibu-ibu perhatian
poe ieu pangajian pek gera-gera datangan sabab ieu kawajiban ditembalan kudu dendam ngaguak di imahna eta cek nu dendam di imahna eta oge aing nyaho poe ieu pangajian tapi aing moal datang mun si anu mamatahan sebeleun dia amit-amit geblek ka jamaah ih saking ku dendam mending ngarang mah nage bisaeun nyeun lagu bangun teh ancang-ancang nan jangan bayar gitu. Subhanallah. Hayang Bapak boga harga hayang daek berjamaah teh ingat udah adana di urang mah asa teu make setrum penyedot adan di urang mah beda jeung di Mekah sok tanya ka Kang Haji ka Bu Haji aman kadar itu dan nguping adan di Mekah marasan make semprani Allahu Akbar Allah nikmatna eta ngaleuwung adan Masjidil Haram rasan make semprani eta nu adan di hotel, di maktab, di swalayan, di pasar, nu dararagang, ditutupan, warungna, nu balanja diusiran, di Mekah mah kitu, ngadenge adan teh. Haji, roh, haram, sallu, tutup. Di urang ayat teh nu ngadenge adan lohor nutup warung. Ayat teh. Ese. Ya Allah, aing di Mekah kelewung adan, berat berangkat ke masjid, sieun tinggalin berjamaah. Urang mah kalakah heula ngadenge adan teh. Dah, karek adan. Dan we komata, parke karak tiluan paling ge tenang. Urang mah deukeuti ka masjid tiba ngajol, tapi teu ngajol saya kan. Dan mereka dege amin di masjid Kang eta geus amin. Tah karek amin ka hiji. Tapi rajin ngitung amin mah. Tempo bubar di masjid Kang, batu geus bubar. Teu berjamaah. Tah tenang. Teu magrib ayeuna isukan panggih deui. Sok tahu eta jelema. Nikmat adan qiraat muadzin simkuring nama eueuh umroh kamari-kamari doa mudah-mudahan diajabah keneh ku Allah hararayang kadar itu hayang ya Allah nu can nasib bari teu sing nararasi gampilkeun rezeki perjalananana sing dimudahkeun ku Allah amin nu boga Mekah Madinah Allah lain jelema beunghar lain buktina teh saeutik jelema beunghar teu nasib leres teu nu boga Mekah Madinah teh Allah lain travel buktina travel nama teu milu aya boga Mekah Madinah teh Allah lain Raja Saudi buktina sahawae bisa kadinya bener buktina teh saeutik liuk eueuh ragap teh aya dahar isuk teh sore eta jelema aya nasib bisa ibadah haji alhamdulillah mantak heulakeun daftar ka Gusti Allah tiap ba'da salat hayang ngarasakeun nikmatna di ditu ibadah ya Allah ibu aya nama umroh ge meuli padadat umroh percis hajian kamar ieu ka jutaan jamaah tamplo simkuring jamaah sepuh sadayana 45 orang jamaah umroh ini aki-aki kuring nu ngabimbing begitu datang ke Masjidil Haram di halaman haram diriungkeun sadayana siap-siap bapak-bapak di sisi ibu-ibu di tengah jadi kahapit kula laki sabab urang sakedap di beletap geus make ihram eta nu kakarak menan kadinya aki-aki ngan rebeh we kuringnya aki-aki cerik wae tadi kuna bah kunaon cerik wae lobat bos dan haji sarua kuring ge loba kuring rek bimbing tong ngaganggu yang haji naon Masjid Haram mana aya hareupeun disangka hotel udah kakarak teu can nyaho meh can nyaho hareupeun guak ih hanya kali bejaan Ka'bahna di mana Ka'bah di jero siap talbiyah ikuti labbaik Allahumma labbaik kabeh ngabring labbaik Allah tan gigireun aki-aki mungkin kenceng da inget dosa meureunna wah kacau yang ngabimbing ya aduh tutup bah talbiyah ayo tuturkan lembah mulai kajar masih dia labbaik Allahumma talbiyah
Lebay sian lebay. Matur lebay kalohan lebay. Yang haji tekuat ganti Allah wa Allah dah sunat ya Allah tah kitu geus teu ganggu daripada lebay eta tadi. Capek tapi nikmat sing nasib ya Allah ya Rabbal. Kalau wong ada nikmat imam nangeuna alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tenang eta imam. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundira qauman ma undira aba'uhum fahum ghafilun. Nikmat tuturkeun imam maca surat Yasin teu rareuwaseun makmum teh betah we nu aya. Allahu akbar Allahu akbar. Bilal ngiluan sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamd. Ada dak poho karena ongkos 40 juta gitu. Nikmatna salat. Allahu akbar Allahu akbar. Nikmat ibadah. Hasim goreng ngalaman taraweh di Madinah, di Mekah, nikmat ibu. Surat Yasin, sasurat Yasin 2 rakaat taraweh. Coba diurang taraweh yang ke Ramadan kira maca Yasin imam. Waktu calangap makmum. Yasin, wah Yasin euy. Lila gimana lila. Yuk. Jelema ayeuna di bawah ibadah tenang teh teu beuki. Hayang eta we Imam Edan geger begang. Laku eta imam. Oh, kuna imam maca Fatihah teu jelas tajwid, teu jelas makhraj. Yang penting Fatihah cepat nyampe ke markas amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Eta nu kapake eta. Komo ibu-ibu mah pilihan di masjid mana? Nu itu. Emang nu ieu kendor. Nu gitu mah gancang. Kamari ge euceut tarawih di ditu jam 8 geus beres. Balik ka imah si boy kaburu keneh. Gembol jeung tipina ku sia ka masjid. Tong kapalang edan. Sabarakallah. Amin. Dibere imam tumanina teu betah. Sok imam tarawih hati-hati rieu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tega paket aki-aki karak sarokaat nyimaman aki-aki geus digotong ku budak ngora. Kelapkeun na bedug. Tega aki-aki geblek aing diperkosa. Iya amit-amit ayeuna mah zaman. Ih bener geus edan zaman ayeuna loba pemerkosaan, aki-aki ge diperkosa. Ya Allah, ya Rabbana, cing atuh asirajaban teh hikmahna daripada urang heugara bagurubuk kirang bara nepi ka khusyuk salat atuh aya tumanina tenang tah hasirajaban teh. Allah, tuh katumaninahan urang mah komo ibu-ibu teh salat isya teh. Nyong TV we hayu cek anakna mang geus adan isya kagok. Keur ramena teh ari iklan. Salat isya teh ari iklan. Cak aya nu kitu nya.
Salat isya kue hari iklan. Nah, cina hancak keur ramena kieu. Itu serepak karunya. Iklan ngajol ke kamar langsung. Maka mau kena sholat dah keur iklan. Anakna ngomandoan di tengah imah. Ma iklan naga lila keneh. Oh tenang sholatna dalila iklan. Terus menang 3 rakaat, anakna ngagoak di tengah imah. Ma mulai Allahu akbar sami Allah. Allah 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 At-Tahiyah. Cek malaikat ya cekekeun aing teh. Amit amit atau ibadah model gitu. Mata kayak nama loba nu asup kana batin ibu-ibu teh eta tonton ke lobana TV jadi katipu urang teh. Waktu nanti maghrib ka isya kudu nama dipake zikir dipake tadarus leungit ayeuna mah eta waktu. Baheula mah keur can loba TV bari imah panggung saung dicangan ku lentera asa nikmat ku kupingan baheula bari imah sederhana ge ti maghrib nepi ka isya imah belah ditu Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Imah belah ditu idza waqa'atil waqi'ah. Imah belah ditu la ilaha illallah la ilaha illallah. Kalimat-kalimat thayyibah zikrullah berkumandang bari imah sederhana berkah. Ayeuna imah geus aralus. Naon unggal peuting nu kadenge di imah umat Islam. Ti maghrib nepi ka isuk salat juri gungkul. Geus eueuh kaberkahan. Imah belah ditu blang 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 tunggi tung. Sayur imah belah ditu cing pas nu ngalalarti deui. Ya Allah, imah belah ditu lain deui. Eta nu kadengan di imah. Nini nage miluan ngebor. Karena sebuah keberkahan malaikat rahmat kalalabur sieunan ku gendang. Cing robah balik kerajaban di imah jadi berkah deui amin. Aya nu tadarus aya nu zikir aya nu istighfar insyaallah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Nikmatna di Mekah sing kaalaman kudu encan. Hayang kan itu nasib aya. Hayang bener. Allah sing nasibnya Allah nu gaduhna. Leres teh sing rajin nyuhunkeun ka Gusti hayang bisa ngarasakeun nikmatna ibadah netep Ka'bah di ditu hayang tiasa ngarasakeun nikmatna maca shalawat ti payunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia paling sempurna Nabi Muhammad sallallahu. Mana deh Asep ciri kesempurnaan Kangjeng Nabi? Ciri kesempurnaan Kangjeng Nabi belum dilahirkan namanya sudah terkenal. Iya hebatna Rasulullah. Can lahir tapi nami tos diperkenalkan ku Allah. Beda jeung urang aya urang mah terkenal santos lahir. Leres teh? Ceu anak kecil lalaki awewe sangarana si Nopi. Geuning Nopi kan November lahirna. Itu mah cikal si Desi da Desember lahirna, nu hiji si Febrianti da Februari lahirna. Nu hiji mah meunang si Oktaviani da Oktober lahirna, nu hiji itu si Febrianti da Februari. Nu hiji menantun Pancikal ta Maerot di bulan Maret. Oh berarti Maerot bulan Maret. Aneh. Naon anehna kalau loba umat Islam resep nempelkeun ngaran Dewa Romawi. Kan udah degdeg nana kan gitu. Oh ngadamel oh. Ruas. Bo. Loba umat Islam bangga nempelkeun ngaran-ngaran Dewa Romawi. Ai Januari sampai Desember kan itu diambil dari nama Dewa Romawi kuno. Dewa Romawi Januari itu nama Dewa Janus. Februari itu adalah bulan suci Kristen Romawi kuno, bulan suci Februari. Maret dewa perang, dewa Mars. April dewi kecantikan Afrodit. Mei dewa musim semi, Mei Magista. Juni dewa perkawinan Juno. Juli Agustus Kaisar Romawi kuno, Julius dan August. Septa, Okta, November, Desember, nama-nama dewa kehidupan Romawi kuno. Kuno ditempelkan di anak urang anu Islam ngakuna. Gak bangga dengan nama-nama yang Islam. Gak bangga punya anak laki-laki ditempelin nama Rasulullah awalnya dengan nama Muhammad, Ahmad. Itu nama-nama mulia Rasulullah.
Ya Allah ya Rabbana. Sampai-sampai tahun barunya diramaikan oleh orang Islam, betul. Tapi giliran pergantian tahun Hijriah mana anak kurang teu arapaleun. Karena bulan lagi teu arapaleun indung lagi. Sok kayak bulan Islam nu hiji bapak hayo naon? Beres Muharram, beres Safar, Rabiul Awal. Kunaon nepi ka dia jadi mulud. Nah kalender Hijriah teh Rabiul Awal. Beres Rabiul Awal, beres Rabiul Tsani, beres Jumadil Awal, beres Jumadil Tsani, beres Rajab, Sya'ban, Rawah. Sok bawa rawah ke Mekah, mau tengah hulang Arab di situ. Nah, huar rawah. Syak. Kadang-kadang nepi ka urang jadi rawah. Padahal Nabi teu ngajarkeun kitu dina doa. Nabi ngajarkeun naon? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Teu aya doa Allahumma barik lana fi Rajab wa rawah. Marobah-robah wae. Syak. Beres Sya'ban. Beres Ramadan. Beres Syawal. Zulqa'dah itu masih kecalang hapit paha kejepit Zulqa'dah ke-11 bulan ke-12 Zulhijjah. Coba kenalin sama anak kita supaya bangga jadi orang Islam. Kita pun punya bulan sendiri, punya tahun sendiri gitu atuh ya mata diwawukeun makan tahun baru batul lu rame-rame sampai karela begadang jam 12.30 peuting mau petasan jaba kamari malam Jumaah deh. Kuduna dipakai eling, pakai zikir jam 12 begadang nungguan pergantian tahun milu ngitung, membawa tarompet 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 malam Jumat kuak-kuak Ancol, Ancol, wah, kakinya di atas, cincang tol. Malam Jumaah, hura-hura, beres tahun baruan. Allah ngirimkeun cai ke Jakarta, Ahok Molohok. Ini kiriman dari Bogor. Sebel deh ngomong gitu, nyalahkan ke Bogor wis eta. Padahal mah kelakuan manehna keneh eta. Padahal loba anu ngadon maksiat hura-hura di puncak malam tahun baru orang Jakarta. Cuk mararabok baralik dia ke Jakarta cek malaikat ieu tinggalin pagawean maneh bawa ke Jakarta. Jadi banjir. Geus datang bencana kabeh kabage. Satu makan nangka semua kena salah kaprah jelema lamun dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai. Kuring doraka moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha teu ngarugikeun batur datang mah bencana sarerea kabage Cikampek Karawang kabanjiran Citarum meluap na ayam banjir musyawarah teu aya sugan cek banjir belok imah ustad teh liwat karunya eueuh imah ustad ge kakeueum nepi ka ustad naik kana sunan imah make kolor da sarungna ka bawa banjir jabat 3 bulaneun ka BHS tan lunas-lunas karunya ka ustad Allah jabat nu maot deui ustad tatangga kuring mah ngarap-ngarap aya nu maot da lumayan proyek mimpin tahlil manuk nanti ngaranna teh nu sok disada wik-wik babaturan kuring lamun aya wik-wik disada teh seuri mah nama bunga nah proyek ceuk pamajikan naon sih Kang ih amit-amit eta manuk ngabejaan anu maot berarti anu maot berarti aya tahlilan akang anu mimpin tenang nyai beres saya ngomong tatanggana datang ngabejaan nu maot teh mitohakna ustad gagelepek boro-boro menang proyek aing nu kudu ngabiayaan amit-amit toma ta jelema gitu teh mengharapkan sesuatu yang belum tentu anu aya nu leutik teu disyukuran lamun hayang didatangkeun nu gede nu leutik nu hareupeun urang eta kudu disyukuran tarimakeun eta dengan cara mensyukuri yang ada yang kecil insyaallah yang besar akan didatangkan amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Rasul mah luar biasa can digelarkan dunia nami tos terkenal. Nah deui Asep kemuliaan keistimewaan Rasul
dari 124.000 nabi, 313 rasul, yang diisrakan dan dimi'rajkan hanya satu, yaitu Nabi Muhammad. Dengan waktu yang sangat singkat, Rasul mampu berangkat menembus alam terus sampai bertemu dengan Allah. Kok bisa? Pertanyaan anak, ya bisa lah, sebab Isra Mi'raj lain kahayang Nabi, tapi kahoyong Gusti. Bukan kemauan Nabi, tapi kemauan Allah. Kalau sudah bilang kemauan Allah, ngomong kemauan Allah, bagi Allah tuh mampu. Lebih dari Isra Mi'raj, Allah mampu mengadakan. Betul? Eta nanjerkeun langit tanpa tiang di luhur, Allah mampu. Leres? Leres tak? Makanya kalimatnya cakap dalam surat Al-Isra. Maka kalimat bi'abdihi, bukan biruhihi, tapi bi'abdihi. Itu adalah nuduhkan karena hikmah syariat. Non hikmah syariat panetatina surat subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Itu kata ulama tafsir, itu termaktub dari ayat itu adalah menghasilkan 3 hikmah. Yang pertama ada hikmah syariat. Hikmah syariat apa? Yaitu bi'abdihi. Rasul itu seorang hamba, seorang manusia. Seorang hamba, seorang manusia seperti kita. Nu kadua hikmah thariqah. Hikmah thariqah naon? Hikmah thariqah adalah asra. Allah yang memberangkatkan Rasulullah SAW. Berarti Nabi teh lain berangkat sorangan. Aya nu ngaberangkat. Aya deui nu katilu hikmah hakikat. Hikmah hakikat naon? Linuriyahu. Allah ningalikeun sebagian kekuasaan anak. Ningalikeun sebagian ayat-ayatna, dadamelanana ditingalikeun ku Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Makanya terlepas titilu ayat syariat, ayat thariqah, ayat hakikat, itu langsung hakikat. Syariatnya Nabi Muhammad adalah hamba Allah, ruh dan jasadnya komplit, ruh wa jasadih. Tapi kok mampu berangkat ke sana dibandingkan dengan astronot Amerika sampai mengeluarkan biaya miliaran dolar pakai pesawat super canggih. Rasul can boga biaya, teu boga duit, teu boga pesawat canggih, tapi kok mampu. Makna thariqah di sana hikmahnya bukan Rasul sendiri yang berjalan, tapi Allah yang memberangkatkan. Jadi lain berangkat sorangan, aya nu ngaberangkat. Ditingalikeun kakawasaan Allah, tak iya buktina. Hasil salat 5 waktu sampai pulang kembali Rasul dengan waktu yang sangat singkat di luar akal. Makanya orang mah umat Islam diberi modal ku Allah komplit. Aya daya fikir, aya daya zikir. Aya daya fikir naon akal, aya daya zikir naon iman. Kejadian Isra Mi'raj mah ku daya zikir lah ku iman. Iman karena kekawasaan Gusti, iman karena kudrah iradahna Gusti. Fa'alul lima yurid. Apa yang Allah kerjakan itu menurut kehendaknya sendiri. Lamun iman geus narima, logika pun akan menerima. Oh ya iyalah, Nabi Muhammad mampu berangkat meskipun belum punya peralatan, nggak punya modal biaya, sebab bukan berangkat ini bukan kemauan sendiri, tapi kemauan Allah, diberangkatkan oleh Allah Subhanahu. Lamun ibu boga rambutan di dia ingat kasih Asep Mubarok, rek mere si Asep Mubarok ka Cikampek, eta rambutan teh disiapkeun di hareupeun imah ibu. Memeh diwadahan kana plastik eta rambutan dina panto imah ibu aya sireum baris. Pan sireum masuk baris akur geuning. Eta nu hiji mengkol kana rambutan kabungkus. Ibu naik mobil ti dia jam 6 isuk, perjalanan 4 jam ka Cikampek. Nepi ka Cikampek teh jam 10, eta sireum milu dina rambutan. Geus nepi ka Cikampek cek kuring ece jauh-jauh ti Bogor mamawa rambutan ti dia ge loba rambutan mah. Geus bawa di balik ka imah itulah bagikeun ka tetangga. Ece balik deui jam 10 ti Cikampek datang ka di jam 12. 8 jam bulak-balik Bogor Cikampek, Cikampek Bogor. Ibu geus tepi ka imah eta bungkusan rambutan dibukaan deui. Si sireum anu milu ka Cikampek tina rambutan luncat deui kana panto imah ibu, panggih jeung babaturanna anu keur bararis keneh. Cek sireum anu dina panto nu keur bararis ari maneh ka mana wae. Si sireum anu milu ka Cikampek ngajawab, kuring geus ti Karawang. Cuk babaturanna gelo. Tadi isuk jeung euing.
Mana mungkin bisa lempang ke Karawang bulak-balik 8 jam. Mane maulah ke Karawang ulah ka Cikampek. Kalau warti imah panitia ge ti imah nu boga imah ieu geus paeh ka Pincang. Tapi mungkin teh sireum bisa bulak-balik 8 jam. Mungkin sabab lain kahayang sorangan, lain berangkat sorangan, aya nu ngaberangkat naik rambutan. Ya nu diomong teh sireum naik rambutan ulah dibalik. Sireum naik mobil ari euceul naik rambutan atusan rek nepi ka imah kuring. Mungkin ruh jeung jasadna berangkat, ruh jeung jasadna berangkat, ngimpi teh tasireum teu nyata bisa berangkat. Sabab lain berangkat sorangan aya nu ngaberangkat. Iman geus narima, logika pun nyambung. Oh, Rasul bukan mimpi, tapi ruh dan jasadnya berangkat. Kok bisa? Karena bukan kemauan Rasul, kemauan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ngomong kemauan Allah, innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Apa yang Allah kehendaki kecil mudah bagi Allah. Betul? Tentang waka Isra Mi'raj rek napakuran urang pernah hirup di jero beuteung indung pernah Pak? Sabaraha bulan? Bari sempit beuteung indung pabelit jeung peujit eta orok bisa ngapan di jero beuteung indung bener? Rek lewat mana napas hayo ku akal mah teu nyambung. Emang na beuteung indung loba jendelaan jang napas orok? Ya gerbang hiji-hiji ka para beuteung bapana. Cicing. Bapak-bapak ahli kokorobet kabeh ieu. Allahul Mudabbir, Allah yang maha pengatur, sadayana diatur ku Gusti Subhanallah. Eta hasilna terakhirna Subhanallah. Setiap melihat kekuasaan Allah, bacalah tasbih. Setiap melihat ayat-ayat Allah, bacalah tasbih. Setiap melihat pekerjaan Allah, bacalah tasbih. Karena Isra Mi'raj adalah pekerjaan Allah, ayat Allah, kekuasaan Allah. Makanya Allah awali dengan kalimat Subhanalladzi asra. Subhanallah alladzi asra bi'abdihi. Hiji pelajaran yang urang hikmahna sing loba zikir ka Gusti. Melihat pelangi berwarna-warni di langit merah, kuning, hijau, di langit yang biru. Kumaha cek Ibu? Subhanallah, maha suci Allah yang telah menciptakan pelangi begitu indah. Hasil rajaban ya malah buset ini halus berarti eta jelema can rajaban lo gitu kudu balik deui si rajaban sorangan we di dieu. Setiap melihat kekuasaan Allah, pekerjaan Allah, ciptaan Allah, maka awali bibir kita dengan tas Subhanallah. Sok sing rame di imah nama loba nu tasbih amin. Budak rek sare ayeun ku indungna Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Indungna menang ganjaran budakna damai hatena. Da ibu-ibu baheula mah kitu aing ngaos orok teh. Orok di mandian dibedakan kayu putihan disedo disipat eta budak diantep ku indungna dipangku diteuteup ku indungna bari ngobrol teh jeung orok. Allah ya Rasulullah. Ibu sok kitu ngobrol jeung orok ayeuna. Ya budak geus di mandian di kayu putihan dibedakan disedo sipat tapi babak belur banget budak. Pangku ku indungna dipolototan lain tasbih indungna lain zikir ka Allah lain. Anak tak iya make nanya anak saha kudu anak manehna atuh orok jadi lieureun cek orok atuh aing anak saha tadi aku ku indung cek orok bu aing mah tina kokol bijilna cok aya indung nu kitu heuh mantak dibahas ge ka anak sorangan nanya anak saha ih amit-amit sarua jeung teu ngaku kitu teh. Budak ditutup dia dipandang-pandang anak tak iya ku katep-katep teuing bapana ge sarwana sok anu kitu balik di pagawean inget ka anak datang ka imah anak geus leuleumpangan bari capetang bisa ngomong muka pantau mapag aya puyang bapana ngagoak anak tak iya nya budakna bisa ngomong ngajawab anak iya puas anak
Jeung sok cacadelan ai ka budak teh. Yo, ai ngobrol jeung budak ulah cadel. Diajar bentes ame bentes budak ngomongna. Mati lajak. Tilatu, tikatet, tikebo bawa kabeh. Jika tuh diajar bentes ngomong teh. Tangkep budak indung nazik waukeun ka Gusti eta budak diwaukeun ka Kangjeng Nabi indungna maca sholawat ayun budak mau bobo siang mau diayun mah diayun ayun sallallahu rabbuna coba kitu ayeuna mah ka budak teh budak dibanding sa lalu bapak gawean rek masak pan bapak gedeng deui balik sok lapar itu bang sare sorangan ya teh kalau tadi kesek heula budak hayang gua mama dia ayun geus ngareng buru perem ada hari Minggu keturun aya ke kotanya budak lain perem luncat dina ayunan kapangaruhan ku lagu teh budak jadi mikir hayang geura poe Minggu derek ulin ka kota jeung ayah atukeun bae Asep da lagu budak ieu lagu budak tapi eusina nitah ulin teu nanaon pake lagu silakan tapi tolong kreatif emaknya ganti judul yang ngedidik ibadah lagunya jangan hari Minggu hari Jumat nah tidur ya mama pulang Rajaban dapat lagu baru dengerin dulu pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid kan bagus pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik sholatnya la ilaha illallah nah tulis Pak Un ieu mah lagu teh nitah ulin we pelangi ganti mengaji barokah jiwamu marah pusing kacau hilang karenamu Allah Maha Agung penuh kasih sayang mengaji cinta Al-Quran tulis odah ya bengong aku balik ke Rajaban tuh menang-menang lagu atuh setel datang bapak nah belum sok bapak ke lagu matematika dengekeun ji jeung hiji jumlahkeun jadi 2 lamun bisa ngaji mungkin bisa ngadua itu kan lumayan matematika 2 jeung 2 jumlahkeun jadi 4 mun bisa ngadua mungkin bakal menang berkah tuh lumayan cek budak Rajaban terus 4 jeung 4 jumlahkeun jadi 8 mun loba berkat moal hese barang hakan tuh aku 8 jeung 8 jumlahkeun 16 bebaranghakan pasti bakal awet beas lumayan 16 jeung 16 jumlahkeun 32 mun geus loba beas bisa mere kami toha teu alih sedekah 32 jeung 32 jumlahkeun 64 geus mere kami toha ka pamajikan bisa 4 dah lumayan setuju Bapak cing aing nanya ka bapak-bapak bapak-bapak setuju pamajikan 4 ibu-ibu setuju masalah buat lo cek ibu-ibu ya iyalah bu bu pengen nggak punya suami tetap setia sama ibu resep di Siti Khadijah pakai di imah Siti Khadijah istrinya Rasulullah apa diantaranya yang pertama pandai nyenengin hati suami dengan bahasa keculangu kecerewean aku polotot kalau kamu cerak cidu karena banyak salah sok kaya awewe gitu mengsol ya amit-amit kasabaran lamun ngadenge harga narawan teh bibir pamajikan mari nu naik tung keripit ahai urat bawang bibirnya duit kasalaki ngajak perang mun salaki duit na carang kasalaki wung wang di dapur meuni trong treng trang budak jadi kabarerang mun salaki loba duit kasalaki cawat ciwit bari gutak kita kebirit ngabibita sayang berit aja nu kitu awewe aya kasalaki bager teh peda hasil salakina peda balik gawe salakina ngajingjing ieu mah wulo narawan pantes nyengir
Eta pagawean si Acih gitu eta. Lain Acih di dia Acih Amerika cara itu. Wah, aya gitu di Amerika Acihnya susul ku sia ka dieu. Ya Allah ya Rabbana. Salaki datang teh mending dadak manja, da salaki loba duit. Ngomongnya meni cadel-cadel di teh ono ida. Cek salaki nanan saya teh ngomong jadi kitu, nan saya teh ono ida nya abdi teh meni sono ka Cina. Beda salaki loba duit. Salaki leuleus balik gawe teu hasil nyengsol deui. Salakina can nepi-nepi acan geus ngagoak, curiga aing mah curiga. Kunaon setengan amak-amakan wae, aing teh can diuk-diuk acan. Meuni leuleus gawe teu hasil deui nya. Teh geus kumaha atuh da ceuk kiai ge wajib mah usahana, hasil jeung heuteuna urang pasrahkeun ka Allah. Nyai sabar atuh hirup teh sabar. Tah Akang, bisi lapar Akang ayeuna tuh di dapur teh aya goreng sabar. Amit-amit awewe kitu. Tong kitu sia nyai bisi kawalat. Cocolkeun kana kawalat. Mungkin kasurupan awewe teh. Atuh salakina jadi ambek keur mah capek teu boga duit pamajikan kos kareng kombeng. Naik darah salakina bari nangtung. Hayang nanaon ayeuna? Ngadat salakina. Nya tuh dakang Akang mah tiap liar teh hasil wae. Teu cara batur mah rumah tangga teh aya kamajuan tuh, imahna tuh, motorna tuh, mobilna tuh, emasna, kongkorongna. Abdi mah boro-boro rumah tangga jeung Akang puluhan tahun. Bahkan tadi keur ngaji ibu-ibu di majelis taklim gigireun abdi tah ibu-ibu neuk ka bongkok-bongkok. Kunaon tongkorongna 6 kilo. Lain bejaan ku sia tuh jeung etalasena we gantungkeun beuheung. Abdi mah boro-boro anting ge hiji deui, sabelah deui dan sabelah dijual ku sia. Salakina mengkin kesel, geus hayang nanaon tong loba omong. Kurang pisah we Kang ena mah halus pisah. Balik ka kolopan, balik ka ditu. Tuh kan gara-gara tisam pecah di tengah jalan, bener balik hari budak bawa budak aing tengah juru baheula laki mah henteu awewe nu ngajuru hari harta naon hau hiji-hijina kemol bawa hari imah ge bawa hari Akang di mana milu ada yang ngabring kabeh mangungsi ngaranna mantak singsab. Bu, look at me. You and me, look-lookan gitu pada dulu. Pada diturutan akhlak Siti Khadijah, cinta ke Rasulullah teh, turutan Siti Khadijah pandai nyenengin suami dengan bahas rendah. Siti Khadijah tuh bahasanya gak berani melebihi suara Rasulullah. Cantik, cakap, sini sebentar. Khadijah nyamperin sambil tunduk. Labbaika ya Rasulullah. Ada apa wahai utusan Allah? Rendah suaranya. Beda jeung Khadijah Karawang. Misalnya balik di sawah di mana-mana. Nyai panjenkan kopinya. Tolong tidak penjian kesorangan. Paneta dispenser harepeun maneh, eta kopina eta gelasna eta senok teh tinggal nyeduh. Meni manja heu di layanan we engke keur masak mun teu masak si monyet tuh dasar kadua. Ceuk salakina can dijieunkeun ge geus eungap man teh. Aya awewe kitu di dieu, eta geus aya deui wae. Kumplit di dieu mimitina sugan. Bahasa tah. 2 Siti Khadijah halakna mulia naon Asep pinter nyenangkeun caroge nyenangkeun Rasulullah ku tingkah laku lamun ngobrol jeung caroge Siti Khadijah mah sok tungkul gak berani melihat wajah suami. Ibu gitu tuh Pak istri orang gitu tuh naikan dah isukan mana yang deui atuh maksudna yang deui duit menang sakarung gantungkeun di pamajikan kan berateun jadi tungkul kieu berat. Amin. Rasul dalam satu riwayat, satu sejarah Rasulullah mau berangkat berjuang keluar dari rumah itu dari dalam rumah diantar sama Siti Khadijah dikawal sampai pintu depan dipegang tangan Rasul ngasih semangat Siti Khadijah ya Rasulullah mau berangkat sekarang ya doakan supaya perjuanganku sukses perjuanganku berhasil insya Allah ya Rasulullah aku merindukanmu ya Rasulullah meres semangat Assalamualaikum Waalaikumsalam ya Rasulullah ibu sok kanter salaki salakina manggeus ngahaneutan motor dihareup
rek indit gawe pamajikan di dapur we ngusrek ngeseuh salaki geus ngaguake nyai akang berangkat ya berang teuing lain nyampeurkeun ngaguak di dapur bari nyeseuh enjar cenah eta awe leg-legen juringkeun kitu sampeurkeun nunung dengekeun geura tati hei euis epon itu ipah dengekeun engkom dengekeun mumun nining mimin titin dengekeun yo salaki rek digawe teh tuyun leungeunna anteur ka panto hareup nepi ka panto hareup cium leungeun salaki bolak-balik kang berangkat ya iya mah emang kunaon dicas ku urang teh aku rindu terus tenang doain supaya aku berhasil bawa uang yang berkah buat bekal ibadah ya kang pipi kiri dicium ku ibu salah pipi kanan tengah-tengah baik halal salaki semangat dengan duit kudu hasil untuk bidadariku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. 5 lengkah salaki ti panto ibu ngaguak kang manja supaya kadedengekeun bae urang teh salaki di pagawean teh salaki da ngaliuk naon sih awasnya kang titi DJ nah titi DJ hati-hati di jalan salakina pinter ngajawab cek salakina insyaallah nyai Dedi Dores pamajikan ngahuleng naon kang Dedi Dores dengan diiringi doa restu ye rasok kadedengekeun we ku salaki keur gawe oge kitu bo tilu saur Siti Khadijah senangkeun hate salaki ku dandanan saya mau tanya kecantikan ibu buat siapa kompak jawab buat siapa bohong yang supir angkot yang ojek ka mall ka pasar ka ondangan bebak belur pabrik cat Palarina karena beungeut kamu bejo geuneuk koneng biru araraya di dieu tiap pojok disemprot ojek libat ojek gak balik ke pasar buat belum salaki nama teu kabagean salaki na kabagean bu kelek deui bu Siti Khadijah udah cantik alami tapi dandan lagi ketika menghadap Rasulullah SAW. Satu riwayat lagi dijelaskan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, aku penasaran melihat Rasulullah dari pagi sampai sore duduk di samping Siti Khadijah, gak pernah menjauh. Ada apa sebenarnya? Satu ketika Umar bin Khattab nanya, Rasul jawab, aku senang, aku betah ada di samping istriku. Kenapa? Karena melihat wajahnya aku gak bosan bagaikan bidadari surga, menghirup parfum yang ada di badannya. Aku senang, karena itu parfum yang aku senangi, yang aku cintai. Coba tabu turutan. Jangan salaki. Jangan ke ondangan babak belur 2 jam dandan salaki na mereka undangan nungguan di tengah imang geus ngagoler ngakorsi batik lagi geus ngampleh deui nungguan dandan can pipi dempulanana 2 mili 2 senti kan geus bola-bola segala rupa gerak beres nyengsol halis omekeun heula 3 jam ngomekeun halis komun make busana mah can jeroanana dirapikeun geus beres jeroan karak luaranana make variasi dipeulit wo patiung teh ngekek salakinan bekal ngagubrag we nungguan udangdan ya Allah ya Rabbana bu yang saha eta teh karak ngaku yang ojek tadi mah yang calaki bohong munnya majang salaki turutan Siti Khadijah Rasul pulang dari mana-mana hilang pusing capek Rasul hilang kenapa yang buka pintu tuh cantik Khadijah udah dandan, tahu Rasulullah mau pulang, dandan Khadijah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Dibuka pintu, hilang rasa pusing capek Rasulullah. Bergetar bibir Rasul, baiti jannati, rumahku adalah surgaku, buktinya bidadari menjemputku. Sok ibu nurutan. Salaki balik jam 5 sore digawe, ibu ke salat asar dandan. Anaknya nonton, mak ondangan. Sanu hajat, mak dandan, gak jemput bapak.
Mana mak? Bandara. Bapak sati sawah naik pesawat. Gimana mau ngejemput anak panto, pengobat tatanya, lipan nyengsol aja. Beres dandan, calik na kursi, buka hardeng jendela, suami pulang. Assalamualaikum. Ibu ngajawab, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Brai panto dibuka, eksena panto. Mapang salaki nu datang. Bunyinya. Salaki naruwas. Kumajek salakina. Baiti, sama nabi. Rumahku adalah surga. Ini telak-telak lipan pamajikan nama dok. Salakina ngakuak di luar. Indahnya bulan, tak seindah wajahmu. Kuningnya emas, tak sekuning gigi. Tuh, ini pen medok, pacingir cangkang jengkol nyelap. Asa kita maleheng daek dangdang alhamdulillah. Alhamdulillah. Tilu tah, hiji senangkeun salaki ku bahas, dua senangkeun salaki ku tingkah, tilu senangkeun salaki ku dandan. Dandanan bade dipraktekeun bade. Teu kudu loba-loba eta we heula sok di imah. Geus kecek geus. Make pempes teu henteu deui. Teu tanggung jawab aing sok. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum. Lamun rek ditarik kesimpulan hikmah pertama tina perjalanan Isra Mi'raj peringatanana nu kahiji tajidul iman, aya nambah kekuatan bahwa Nabi Muhammad Isra Mi'raj ruh dan jasadnya berangkat karena kita yakin, kita beriman itu semuanya adalah kehendak iradah Allah Subhanahu. Yang kedua dari hikmah peringatan Isra Mi'raj adalah tathhirul qalbi, pembersihan hati. Lamun urang hayang ngalaksanakeun hiji amalan ditampi ku Allah, hayang maca doa diijabah ku Allah, maka syaratna ditampi ku Allah hate kudu Rasul ge bade Isra Mi'raj dicanakeula ku malaikat Jibril ka sumur Jam-Jam, dibersihan dadana, dibersihan manahna. Lain berarti kotor hatinya Rasulullah, itu mah yang bersih lebih dibersihkan lagi. Cuma ada isyarat buat kita umatnya, yuk hati kita yang harus dibersihin. Karena yang jelas banyak kotoran tuh di hati kita. Aya angkuh, bener, sombong, kadang bijil sombong tina ilmu aya, asa pangartina di papatanku sahanapeun sok tara daek narima. Kadang ku harta jadi asa pangbeungharna mung ngarendeng diuk jeung tatangga nu miskin ngajauhan, sieun katempelan sangsara. Ulah kitu, moal jadi jelema mampu lamun teu aya doana fakir miskin. Ku jabatan aya nu sombong, asa pangluhurna jabatan teu weuh jeung rakyat nu dihandap. Sadar di luhur teh sementara, hiji waktu mah turun deui ka handap, makana ke di luhur sing inget ka nu dihan. Sama bisa ka luhur teh dianterkeun ku nu han, mantah ke di luhur teh sing eling ka nu dihan, dan nu dihandap mah eung. Ya iya. Ulah ngeunah-ngeunah na wungkul geus di luhur, nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar, nu seubeuh-seubeuh, nu lapar mah tetep Jawa Barat, Jawa Timur, nu malarat tetep malarat di laluhur, mungkin makmur. Listrik neon-neon tahi kuda di kadutan. Ngartos ibu? Sami. Listrik neon-neon tahi kuda di kadutan. Rakyat leutik kelaparan teu naon-naon. Yang penting perut bapak, perut ibu di atas ngagendutan. Hati-hati loba nu khianat ka masyarakat. Makanya naon sababna cenah Indonesia loba bencana wae. Si horeng baheula ge ku Sunan Gunung Jati geus dibejakeun. Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah ceramah di hareupeun santrina. Dina hiji waktu Indonesia moal eureun ditegor ku bencana lamun nu ngondang bencana geus aya di Indonesia. Muridna nanya, "Ya Syekh, saha nu ngondang bencana di Indonesia?" Hiji, lamun Indonesia geus dicararakal ku pamimpin-pamimpin sarakah. Kana lemes. Sarakah. Mikirkeun dirina sorangan teu mikirkeun rakyatna. Kan loba ayeuna dicomotan ku KPK gini nya. Miliaran triliunan duit rakyat jang ngabangun bangsa. Ngadon ngahutang we terus nganyukan ka mana-mana. Urang nu mayaran riweuh. Leres teu? Dua, saha Syekh nu ngondang ada bencana di Indonesia? Di mana lawan jelema loba semangat nyieun masjid tapi mung ngareusian. Heueuh. Teu ceracan bogana nepi karela nagihan duit ka jalan ngagotongan gentong. Lemparkan saja, tina apansa maka dilempar hatu nuhun anu parantos ngalempar, mudah-mudahan selamat di perjalanan, nu teu ngalempar mudah-mudahan nyara rungsem. Sok aya nu menta jariah di jalan sok aya salah teu?
teu salah. Nu salah mah umat Islam nu mararampuh napel eta nu salah. Beres we masjid dijieun geus sianana bener zaman ayeuna eta teh. Betul. Saha deui Syekh nu ngondang bencana di Indonesia? Nu katilu di mana loba awewe geus laleungit ka era. Ayeuna geus zamana. Ini hayang make legging. Warna pink deui. Tukang teh gambar Hello Kitty. Digina aya gambar Frozen. Dihareup aya Upin Ipin bari American betul. Nyaho kuring ge betul peot. Geus eueuh KR. Awewe zaman ayeuna geus leungit sifat erana lamun marake calana nu salakina ribut jeung salaki paresea parebut calana anda lolobana nongkrong di jalan jeung molna bari nempokeun ping-pingna da make kolor akina. Ibu laki nareka sawah nyangan kolor leungit. Dari tadi papa kayak kuincuna si Nopi, si Repa, si Dewi, si Desi maka make. Oh si Acah dia make. Majarkeun teh model gaul nyieun erok teu diukur, makena paluhur-luhur, dah hayang katempo. Yang kena kenal pot racing Ernen nyaho kuring ge opatak ngebul hideung ih boro-boro merangsang najis yang nadong sebab nurutan si Agnes tadi itu nama si Agnes mana bintang iklan bersih bodas di mana aya nu geudeg-geudeg teh tato maneh nama naping penting jeplak aya kala jengking aya kembang eros aya anak ece bujur nongtot sugan teh tato hapur digaro mending ngebul ih sebab bejakeun kasih Yuyun teu pantes gitu mending kieu rapi insya Allah angkuh piceun naon deui Asep runtaha teh nu kudu dipiceun dina hate urang salian teh angkuh panasan teuing kudun arek panasan mending ku iba batur bisa sedekah pira ku urang henteu batur bisa berjamaah pira ku urang henteu batur bisa tolab ilmu ka majelis pira ku urang henteu panasan kana ibadah mah pantes naon deui Asep runtaha teh dendam piceun dendam ganti ku silaturahmi insyaallah sama meh rajaban urang rocet jeung dulur jeung tatangga jeung baraya beres rajaban jadi nyambung akur jadi duduluran amin sabab lamun Islam geus ngahiji sok sanajan loba perbedaan tapi mampu mengedepankan ukhuwah Islamiyah insyaallah saya yakin Islam akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan amin ya Allah ya Rabban amin ya Allah ya Rabban kudu kitu komo jeung dulur jeung tatangga jeung baraya nu deukeut mantak jadikeun prinsip ku urang dieu dulur 1000 seutik teuing musuh hiji loba teuing nikmat hirup gitu memang jeung daun jeung nu deukeut heula mun deukeut menangka bunga milu bunga siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berpihak kepada kita batur sedih milu sedih kamu sibahan teh kudu nama kitu supaya orang dina hiji waktu aya kasedih loba merhatikeun deui da melak cabe jadi cabe leres ieu mah teu kan kadang-kadang empot tatangga aya kamajuan heng soal ngogosip deumah ngiridit di mana bisa kontan duit di mana aneh batu nu ngiridit cian riweuh milu mantuan bayaran ge henteu mending milu bung ece bejana ece boga mobil nyai ngiridit maksakeun eta ge si akang dah sugan we kabayaran ieu ece ngiring bingah mudah-mudahan sing ageng rezekina ece aduh nyai nuhun didoakeun nyai lamun aya keperluan kendaraan ngadarat maka ece we ngomong tuh nikmat hirup kitu mah bener teu akur salah lemur urang eueuh musuh dan nikmat lempang ge jalan sempit jadi lega aya loba dulur mah tapi loba musuh sakuliring imah di lemur urang musuh kabeh sok sanajan jalan luas moal bisa ngalengkah-lengkah acan leres teu tapi loba dulur betu kaluar ti imah rek ka pasar tatangga belah ditu negor ece ka mana pasar hati-hati aja di jalan insyaallah duana nyai mangga assalamualaikum salam karek lima lengkah kaluar ti kamar ti halaman imah belah ditu ece ka pasar ti doana saja jalan loba nu nanya mereka pasar tadi naik ojek terjadi tekarasa nyoho-nyoho nepi mereka pasar yang saja jalan nanya wae jelema kan lumayan ongkos salamet loba dol mending kitu urang mah hirup leres deh era gerak ku awak sing era ku awak ieu
Pak Nabi ngagambarkan Islam satu dengan yang lainnya kal jasadil wahid, harus seperti tubuh badan, betul. Lamun kita jong indung suku sanu panglana riweuh. Bibir. Benar tuh. Padahal dicilaka dihanap, tapi ieu nu panglana riweuhna. Duh. Geus monyong ka ditu ka dieu. Cek leungeun aya naon satewir meni riweuh. Cek bibir itu tatangga dihanap cilaka getihan turungan. Leungeun mencetan, mantuan hebat ieu leungeun. Irung simpati bebantu teu bisa, santeuna simpati milu ngariut nyengir. Panon milu ceuri, bener teu? Ceuli nepi ka beureum-beureum teu kuat nahan ka nyeri, huntun nepi ka kakarakat. Nu teu disangka bujur. Dibawa ka dukun patah tulang diomekeun, teu bener. Karasa nyerina eta meni prat-pret-prot gogoakan. Simpati leres, kompak sadayana kompak. Kompak sadayana kompak. Henteu. Anu hiji mah hiwal teu pipilueun si eta mah. Ngarengkol we di jero isebal si eta. Teuing si eta mah cuek. Leungeun mamancetan, irung nyengir, bibir nepi ka monyong-monyong, panon ceurik, bujur prat-pret-prot, si eta mah molor we di jero. Cirina jelema licik eta teh. Si eta mah licik. Licik kumaha? Giliran manehna aya kahayang ngariweuhkeun sarerea. Mun si eta aya kahayang teh, amil penghulu kudu diteang lamun aya kahayang si eta. Iya meh paling. Licik si eta mah. Tak ibu lamun panggih jeung si eta cekek we Bu. Tong asa-asa. Aya di dieu nu kitu aya. Marekan panto imahna si rengkol. Hak Islam kudu kom akur jeung tatangga insya naon deui Asep peruntaha teh kudu dipikeun sarakah, terlalu mencintai dunia sampai lupa Allah dan Rasulnya. Subuh kesiangan duhur kerepotan asar di perjalanan maghrib kecapean isya. Aya na qasidah aya naon judulna keun urang judulan eta qasidah judulna bebeakan teu dilaksanakeun pisan. Tah ieu terjadina salat 5 waktu tina hasil Isra Mi'raj jadi hikmah nu katilu quwwatul ibadah. Nu jadi kekuatan ibadah teh salat 5 waktu. Salat 5 waktu. Sanajan rajin puasa fardu sunat teu katinggalieun, haji umroh na tiap tahun, lamun salat 5 waktuna ditinggal-tinggalkeun maaf. Maot teu kaburu tobat dipengkolkeun heula kana narakana Allah. Naudzubillah min. Maka nasaur Nabi as-salatu fil Islam bimanjilatir ra'si fil badan. Kedudukan salat dina Islam bagaikan kepala di badan, enggak bisa dipisahkan. Ngaku Islam harus salat, salat pekerjaan wajib umat Islam. Ngaku manusia harus komplit, ada kepala, ada badan. Ngaku Islam teu salat berarti boga awak, sirahan, juri ngaran. Ibu boga salaki kala salat sarua jeung ditutupan, juri. Ibu bapak boga pamajikan tara salat tanpa udzur syara sarua jeung ngeukepan, juri. Salaki pamajikan kompak duana tara salat berarti duanana. Itu masa imah-imah tara salat nini akina insuna buana mamang nabi minal cina menantuna mitohan inguna bapana eta ngaranna keluarga besar. Mereka dina panto imahna the big family of juri. Keluarga besar juri air kasinggung di dia. Teu aya sabab kuring yakin piraku juri penampakan berang-berang wae. Sabab kuring yakin anu hadir jelema sadaya piraku juri ngaji. Ngan lamun anu kasinggung berarti ngampura juri. Teu kudu ngambek da urang mah jelema lain. Teu kudu molototan da urang mah jalmi sanes. Nu molototan berarti pareureum kabeh. Nu molototan berarti juri. Mainna ngajawabna bari molotot deh. Atuh pareureum kabeh. Ayo salat 5 waktu tanamkeun ka barudak ulah nepi kawan ninggalkeun nya. Kewajiban salat tilu bae lah. Hiji hikmana aya kekuatan nu kadua mersihan hat, nu katilu aya kekuatan ibadah. Sabab fungsina Sa'ban ayeuna nya. Sa'ban teh jang mersihan teh
supaya ke Ramadan ruh orang dibersihkan, akhir Ramadan kita masuk Idul Fitri, kembali kepada fitrah, kayaumi waladatu ummuk, bagaikan bayi yang baru dilahirkan suci bersih. Sakit beda cekap, mudah-mudahan manfaatna. Hapunten tidak segala kekirangan, hatur nuhun kana segala perhatosan. Hapunten wa kun akhiril mubtadi musamihan wa kun li islahil fasadi nasihan. Lamun aya ucapan anu salah pang islahkeun, pang luruskeun, pang bereskeun, lamun aya nu bener nasi jadi ilmu anu manfaat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.